Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannifu wa mu'allifu rahimahumullahu ta'ala wa nafa'ana wa bi'ulumi amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Mangga dibuka Kitab I'anatu Thalibina halaman 136. Halaman 136. Jajaran 7 tihanap upamita lepat mah. Terus 7 tihanap. Masih ngajelaskan tentang naon? Syahid, aya syahid dunia wal akhirah. Aya syahid dunia, aya syahid akhirah. Termasuk mudah-mudahan da urang mah teu nyaho nya. Mudah-mudahan putrana Kang Ridwan Kamil nyaeta Eril nya. Mudah-mudahan syahid akhirat. Dasar kamari nu syahid akhirat teh kumaha indikatorna naon wae? Anu titeuleum nya. Tuh. Anu titeuleum, anu iribeuteung. Nu muntaber nya, kalebet nu utah-utahan. Nah, eta teh syahid akhirat. Dan usalajengna kagus lihi seperti ngadusanana syahid. Ayu syahidi tegesna anu maut syahid. Sedangkan anu maut syahid dihampura dosana. Dihampura. Kecuali anu mau dihampura tenawan. Hutang ta. Mata manglurin sian hutang ta gitu. Ulah celiwura karena nawan. Karena hutang kan. Maludin wisi buka hutang ka maraneh, maraneh ngobrol we gitu kan. Nah arek ditawur ayeuna, nah arek engke rada engke geus boga, ngan ulah aya basa naur di mana? Di akhirat. Hiji leuhung lawan boga naonna? Boga amalna jang naurna nu kaduana dilarang ku Quran. Taur mah di mana we? Di dunia gitu nya. Da cenah potol maludin beak sagalakeun bae. Rugi cenah jelema. Nu boga hutang bakal nu maling teu kapangih kan cek na tafsir jalalain kumaha satengah poeun dunia beres engke di mana di akhirat karasa adilna Allah teh sarerea kumaha puas sarerea kumaha ngarasakeun maha adilna Allah ka di dunia mah loba nu teu kumaha loba nu teu adil nya teh kada ulah nyebutkeun teu adil sarerea nu adil aya nganu teu adilna loba eta teh tuluy walau junuban jeung sanajan junub ari junub teh boga adusane naonna bentukna mah nya li annahu karana saestuna kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam eta lam yagsul teu ngadusan kangjeng Nabi qatla uhudin eta teh qatla teh jama qatla uhudin kajalmi-jalmi anu terbunuh dina perang Uhud. Da satu-satuna perang anu umat Islam kalah perang naon? Perang Uhud. Naon sababna? Sabab teh turut ka komandan ka Kangjo Rasul. Saur Kangjo Rasul teh cicing-cicing tukang pemanah teh di mana? Di bukit di luhur. Ih ka kagoda. Kugonimah tak kitu ari kagoda teh nya ari teh turut ka pimpinan teh. Padahal mah strategi Rasulullah dina sagala ge kumaha itu yang terbaik itu sebetulnya. Tapi kakan seudu terbunuh Kangjo Rasul ge nepi ka lari pontang-panting nya tuh. Tak kitu gara-gara teh turut teh. Da ngaran-ngaran pimpinan anu bener mah kumaha pasti ngatur strategi. Kumaha sangkan menang. Gitu nya. Jadi satu-satuna perang anu teu dimenangkeun ku umat Islam perang naon? Perang Uhud. Banyak yang terbunuh, banyak yang syahid, ya. Wa yarumu sareng haram. Naon izalatu dami syahidin? Ngaleungitkeun getih jalma nu maot syahid. Ngaleungitkeun getih jalma anu maot syahid. Jadi ulah dikumaha, ulah dicuci, ulah dikumah. Ulah dileungitkeun keun we. Sing. Abi naon tah teu dicuci.
menjadi jadi saksi. Tenang, dah memang keterangan anak itu. Ia mah termasuk karena keterangan cina ulah mawa dunia arika kuburannya. Nah, lain kadinya itu mah jor-joranana kan. Jor-joranana lain kadinya. Nah, ngan ieu mah nu ulah dileungitkeun sangkan ke jadi saksi. Oh. Damu syahidin. Wa yahrumu izalatu dami syahidin. Haram. Haram euy. Ari haram teh kan eta teh resikona badag kan nya. Leuleutikanana harama kana hate teh gelisah. Teu mantep. Jadi jelema tukang dorakama pasti hatena moal naon, moal tenang, moal regreg. Kajenteng banget di seri-seri. Kajenteng banget ayeuna di bunga-bunga. Ah, angel. Bungahna palsu. Bungahna semu. Ya. Da kabunga anu sabenerna dina naon? Dina hate etanya. Asli eta teh. Hate, bunga hate mah kajenteng cek batur teu bunga, da urang bunga kumaha? Bunga we. Kajenteng cek batur bunga ari urang teu bunga mah? Tebungah bae. Jadi urusanana lain batur, urang bungah teu hate. Tabungah mah ulah dosa. Dosa mah moal nyebabkeun bungah. Hate mah kumaha ngagenggerik ceurik kan ku dosa mah. Teu mantep. Wa huwa sareng ari ye syahid teh eta man jalma. Mata anu maot ieu eman teh pi kita li kuffarin dina merangan pirang-pirang jalma nu kufur ya, merangan jalma-jalma nu kufur. Tingali make alif kita merangan, lamun teu make alif naon ngabunuh ya tuh. Au kafirin wahidin atawa jalma kafirna saurang asami bae. Jadi teu ningali seueur salitna nya, asal bener-bener ngalawan kafir harobi we intina mah nepi ka maot. Maot naon amina? Syahid, syahid naon? Dunia akhirat nya, dunia akhirat. Eta teh dunia akhirat kan tuh. Kitu kan. Jadi orang ulah loba kasieun ka daerah jadi pejuang. Ya, hareup teuing ulah kan orang nyarios nepi ka tarik teuing, da urang mah lain kelasna. Ya, nyarios urang mah di rautan we heula. Ari kelas-kelas guru urang mah nu sudah punya dan banyak power di belakang beda deui urusanana ngan kelas-kelas urang mah. Nu penting mah ditampi heula we ku masyarakat ku sararea obrolan urang teh. Minimal ulah di demo lah obrolan urang geus alhamdulillah sakitu geung tah. Jadi urang tinggal di situasi tetap urang pertimbanganana lamun dina NU teh mah naon bener sae maslahat tah kitu urang mah. Jadi kudu make baju sorangan meskipun pengharumna, meskipun sabunna, meskipun istrikana, meskipun listrikna tibatur tah basa perumpamaan katanya. Nah, pakai baju sorangan. Nah, qoblan qidaihi dina samemeh rengsekna ieu kitab. Dina samemeh rengsekna ieu kitab. Wa in kutila jeung sanajan dibunuh ieu manteh mudabbiron atawa manga mudabbaron barina dibongohan ti tukang dibongohan dilicikannya mudabbaron barina dibongohan. Lamun dina film-film maning anu jago musuhna teh make apu atawa make racun nya itu kan dibongohan. Kajenteng dibongohan tetap naon eung mati syahid. Bisa babihi tingali sababna da kudu bener heula bisa babihi ku sababna ieu kital ayil kitali tegesna pangperangan atau cek urang mah perang. Jadi kudu ku sabab perang tuh. Jadi ulah ku sabab salianti perang sing bisa urang ngajelaskeunana tah.
Kumaha ayeuna perumpamaanana saperti kumaha da kudu jelas. Kaan asoba saperti yen ngeunaan hu ka jalma. Naon silahu muslimin akhoro, silahu muslimin. Senjata jalma anu Islam akhoro anu sejen. Khotoan barina kasalahan. Arek demak batur, arek nubles batur, nya maksudna arek ayeuna nganubles jalma kapir harobi kalahkah kabalan. Sahid? Sahid, nya meskipun kesalahan. Au qatala atawa ngabunuh. Hu kayeu mante sa muslimun jalmanu Islam. Ista'anu anu menta tulung. Anu menta tulung itu umat Islam teh bihi kaya muslim. Ista'anu anu menta tulung ye jalma-jalma wenya amik harti jalma-jalma bihi kaya muslim. Nah, au qatalau muslimun ista'anu bihi. Lamun cek urang mah mata-mata kayaknya kan aya mata-mata. Lamun basa baheula mah telik sandi cek basa kolot. Itu mata-mata dina perang aya. Umat Islam di mata-matain. Nah, di mata-matain. Mata-matana orang kafir di umat Islam aya eta teh aya. Umat Islam di orang kafir aya eta teh. Ngaranna geuna perang. Jadi dina segala sisi dan segi, dina posisi-posisi tertentu itu pasti diisi. Itunya sabab ngaran lagi perang, kudu jaga-jaga. Itu kudu bener-bener kan. Tah aya mata-mata kan. Mata-mata. Au tarodda atawa ragrag si jalma teh, ragrag, murag, soker logat teh. Ragrag murag bibirin di sumur. Allahu akbar. Lamun urang mah ulah di sumur atuh nu kalesan jejang Eril mah di mana? Di walungan. Wah, teu ada walunganana badagnya. Aya ti dieu ka ditu. Ayanya. Kunaon cenah beleger da tiis. Jadi aya tiis lah intina mah. Aya tiis-tiis kitu duka ti ditu na gunung es duka kumangan tiis. Geuning masih utuh sabab minim pauna. Jadi eueuh sasatoan dinauna. Ya walunganana eueuh buaya. Wah, aya buaya mah beak nya. Jadi eueuh nu kitu kan ku pemerintahna diatur. Tos uih nya Jang Eril teh. Nya sulung nya bayangkeun nya sulung nya lalaki eta teh nang. Sulung lalaki harupan gede pisan kolot teh. Pasti sedihna kan Pa Ridwan Kamil. Kan we ya kikian cek kamu tauhid eta dikeresakeun ku Allah. Dikeresakeun. Tinggal naon urang? Tinggal ridho wa taslim cek naon mah. Cek iqadzul himam. Ridho senang hate taslim pasrah ka Gusti Allah. Lain senang ayeuna gumbira Jang Eril maot sanes. Senang karena takdir Allah. Da cek ilmu tauhid kitu teh nu terbaik menurut Allah asal bisa sabarna gitu. Geus kitu. Hate teu ikhlas teu ridho kalaka beki nyeri, mending ikhlas nyeri dokeun. Dalam dikembalikeun deui kana tauhid nu saha Jang Eril teh? Nu Allah nya urang katitipan nu geus. Da cenah Kang Nurdin da abi teh sedih nya, sedih teu naon. Nangis teu naon da Kang Jarasu ge waktos putrana pupus nyata Sayyid Ibrahim, sanes Nabi Ibrahim. Sayyid Ibrahim kan sami nangis kecelakaan Cai Soca. Tena naon, nu ulahna naonna? Sasamatna nu ulah. Wah, gogorowokan. Nyesoeh pesak baju. Nyebut ayeuna naon tah? Ngebugan rarai, tah ulah kikituan nu dilarangna mah. Nangisna sedihna tena naon da manusiawi nya? Manusiawi. Tah keur perang umpamana ragrag, murag di sumur. Dina sungai
dina walungan sok we naon we kan halak kitalin dina tingkah perang sahid sahid au jahila atawa samar naon mak perkara mata anu maot mante bihi kalawan ieu emak wa illam yakun jeung sanajan teu buktos eta bihi ka mante naon asaru damin tapak geti aya jalmi anu maot tanpa luka aya tapi keur perang maot sahid sahid detenya karena ayeuna mah alat semakin mutakhir semakin canggih semakin modern batur bisa make naon wae eta teh kan maot umpamana bisa bisa jadi teu jaman ayeuna mah jiga laleur pedama naon mesin bomnya bisa jadi jaman ayeuna mah alatna beuki canggih kan jadi perang ayeuna mah lain ku bambu runcing ya. Aya nama kan mortir nih, nu diasupkeun beledug kan. Mortir teh leutik kanana nih. Sup tung tung eta mortir kan. Kada aya ngadidik jadi teroris ya. Lain ngadidik jadi teroris, mortir, roket. Terus aya nu paling dipikasian teh naon eta teh nuklir kan ya. Aya nuklir anu ngancurkeun sa negara itu aya. Matak tong main-main aya na kan. Ya Allah di jaman aya mah kemah perang teh kitu. Di akhir zaman bentuk nete istimewitian ayana seur peperangan bagi katingali ciri-ciri naon teh kiamah teh nya da ciri kiamah mah seueur dina arba'in nawawi mung salit nya dijelaskeunana dina hadis nu sabaraha eta teh nu kadua nya dina hadis arba'in nawawi dina arba'in nawawi nah nu seueur mah nomor hiji na ciri kiamah teh naon lahirna junjunan orang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam eta teh geus ciri kiamah naon ciri kiamah eta teh nya dina kitab naon keun wong teangan ngan cek guru kitu ke wong teangan kitabna da jelemaan mah kan butuh referensi nya butuh dalil sembarangan kan keun tah Kanjeng Rasul lahir ciri kiamah eta oh ciri kiamah duka ratus tahun, duka ribu tahun kan. Cok urang ayeuna. Geus sabar ratus urang urang nyaksian dina TV jeung dunia nyata anu maot. Dangke mah tinggal giliran saha? Urang eta teh kudu naon kudu yakin. Ah piraku urang. Nah ulah piraku di diga mah kudu yakin. Matak jadi mujahid urang, jadi pejuang ulah loba kasieun. Sieun ayeuna ku makhluk leutik kanana sieun ku pamajikan sieun ku salaki ulah sieun teu perlu maksudna teh kitu nya teh urang sieun sih aya kudu bisi teu maslahat tapi ulah sieun teu perlu ya ulah sieun anu teu perlu kan geus we urang lah makhluk maka bae leutik kan lain ngahinakeun lamun dibandingkeun jeung saha jeung Allah, Allah ma Allahu Akbar. Ah, itunya. Terus la asiro la asirun, tak macam tak itu. La asirun kutila sobron. La temawat sahid. Nah, imam tergolong maut syahid. La te maut syahid sa asirun jalma anu ditawan. Nye? Anu ditawan teh anu dinaon cek urang mah disandra. Anu disandra. Kutila anu dibunuh asir sobron karena sobar. Tah eta mah sanes maut syahid jeung anu ditawan. Fa innahu naon cen alasanana karena saestuna kalakuan sareng tingkah eta laisa sanes ieu asir teh bisa hidin eta anu maot sahid alal asohi numutkeun kaol anu leuwih soheh
ngan ieu teh kaol naon eung asoh nya ngan dina keterangan lamun aya dhaif aya sahih tapi aya kena asoh canak nu naon asoh jadi kaol nu paling kuat anu ditawan anu dibunuh meskipun sabar kumaha ah sanes naon sanes sahid eta teh nya sabab lain keur naon eta mah lamun cek logika lain keur perang nya teras li anna qatlahu karana saestuna dibunuhna ye si asir ditawan teh ya laisa eta sanes ieu qatlun teh atawa asir teh ka asir we laisa eta sanes ieu asir eta bi muqatalatin ku peperangan bi muqatalatin eta teh ku peperangan sabab cek urang mah lain naon lain keur perang artinya da cek di awal nu jadi maot syahid teh kajenting kasalahan lamun keur naon keur perang salajengna wala man mata ba'dan qidaihi wala jeng te maut sahid sahaman jalma mata anu maut ieu man anu maut ieu man teh ba'dan qidaihi dina saatos beresna ieu qatlun ari keur perang mah kumaha teu maot acan maot nah tos perang teh ujug-ujug maot sahid teh henteu sabab lain keur perang eta mah tos perang nya jalma maot tos perang sahid teh henteu tah ieu keteranganna wala man mata ba'dan qidaihi wa qad baqiya tuh bari nyata nyesa pihi di ieu man teh naon hayatun mustaqirroh hayatun mustaqirroh kelanu tadi Mauludin kabi teh can kaharti jalma nu ditawan dibunuh ek dikadek dikuman nepi ka maot nya karena sabar eta sahid sanes nu dimaksud sahid sanes sahid di mana sanes sahid dunia akhirat lumpatna ke mana atuh Manurdin tanu ditahan nu disandra dikadek nepi ka maot teu ngalawannya sabar umpama daek ngalawan kumaha kan ditawan teh lumpatna cirian sahid akhirat jadi lumpatna teh kana sahid akhirat naon bedana jeung naon jeung ti teuleum nya naon bedana jeung muntaber bakal lamun dibanding-banding nyeri mana? Nyeri iya. Dah, mata kelompat nanti karena syahid akhirat. Ente dunia akhirat mah ada kudu perang, tapi lompatnya syahid akhirat. Tah, kajawabnya, kajawab. Wa qad baqiya fi hayatun mustaqiroh bari nyata nyesa pihi disi eman teh naon hayatun mustaqiroh kuma hayat mustaqiroh teh jalma umpamana lamun 24 jam teh atawa 48 jam teh masih diprediksi naon hirup teh teh hayat naon mustaqiro contoh kieu wang kana hayam euy naon nyontokeunana marurin kana hayam hiji urang teu resep daging hayam nya hayam katabrak ku naon ku motor Maudin pernah enggak tahu di Gunung Tanjung tadi aja lu enggak entah minta ganti sih nubogana dengan aya perasaan yang baru gantian ya, di jalan kan lah hayam katabrak sok aya kokosehan wayu pencit pencit bisi kaburu naon si kaburu paeh umpamana cing menang tadi pencit temenang dari tamalin hayatun mustaqiro cing lamun diingken umpamana sapoe atau dua poe dan nyebutkan sapoe sapeting dan nyebutkan dua peting 48 jam ya pokok namanya cing hirup mua lamu teh hirup menang tadi pencit temana dan lamun diisukan umpamana 24 jam atau 48 jam hirup menang di kumaha dipencit
seperti kan kata berakna potong naona suku dahung kuah itu mah kata berak lebih ke parah wah yuk pencet mencet isi kamu rupanya itu bisa itu mah bugang mah itu mah nya tak gitu kan. Jadi kudu ayah hayat mustaqiroh. Jadi hayat mustaqiroh teh lamun diingkeun umpamana 48 jam 22 peuting an nyebutkeun deui sapoe-sapoe peuting mana wae eta mah nu bener nya. Tah kumaha bakal hirup dah kawas kitu. Tuh. Wa in kuti'a jeung sanajan dipastikeun. Naon bi mautihi mautna ieu man? Ba'daman dina saatos jalma jaroha anunatuan itu si eman teh bihi ka ieu eman. Nah, dina sabada ditatuan nya. Dina sabada ditatuan. Tuh, kitu gambaran atehnya. Lamun diprediksi atawa lamun nyata hirupna hirup naon? Mustaqiro. Amma min harokatihi anapon ari tina usikna jalma harkata mazbuhin kalawan usik anu dipencit. Aya di logat akang teh saperti usik anu dipencit. Indan kidoihi dina nalika rengsekna perang. Maksudna kumaha? Lala soap terus perang teu dilat deui terus perang langsung maot eta mah naon? Syahid dunia akhirat eta mah lamun diingkeun isuk hirup keneh eta mah naon? Lain dunia akhirat tak kadinga karinya jelasna nya. Ari kitu mah tos perang langsung maot. Tas perang lain ker perang langsung maut eta mah saya dunia akhirat tuh. Amma min harakati harkata madbuhin idan kidhihi dina nalika rengsena kita pasahidun mangka eta mah hukumna sahid dunia wal akhirah jazman kalawan pasti tuh itunya kalawan pasti. Jadi ulah diisukeun deui gitu kan ya. Ulah diisukeun deui. Nah. Kitu eta teh. Bisi nu tadi urang kumaha tah? Urang ragu. Manudin, hayat mustaqiroh teh sabaraha jam? Tah aya ayeuna. Dina halaman 138. Ayanya cirian waktu semarin ngaus di Cikole tadi nah ayat mustaqiroh cirian sok 347 juz 2 maksudnya iya halaman 138 itu nyambung jeng halaman 347 di luhurna cirian. Jadi iya nu halaman 138 teh iya teh nyambung jeng halaman 347 juz 2 cing mang buktikan waktu dibuka halaman 347 ayat benar ya teteh bukayan buka kudu dibuktikan kan bisi hoak kan. Ya ya tentang hayat mustaqiroh nya ayat tuh ayat dina bab lebih ke bab mencitnya nah, ayat tuh halaman 347 jadi halaman 138 yang anak tutalibin juz kedua nyambung jeng halaman 347 yang anak tutalibin juz kedua tanukumah hayatul mustaqiroh teh wal hayatul mustaqiroh tu jeng ari hayat mustaqiroh teh etama perkara tajuzu didinga ya tasidante ya eta sidan tadi diingat kali taya tajuzu anu menang naon ayabqa atawa ayabkia yen nyesa man yauman dina sapoe tuh dina sapoe
awi yaumaini atawa dua poe hartosna jalma diprediksi lamun sapoe teh punten jalma sapoe sapeting bakal hirup atau dua poe dua peting bakal hirup tetam hayat non mustaqiroh nangkete kan ayah hayat mustamiroh nya taimah hayat mustaqiroh alama natepan kana perkara kola nungan dikahu kana yema sa an nawawi imam nawawi sana seh nawawi yema imam nawawi wal imroni jeng imam imroni ngan cek keterangan lamun ayah kecap alama manaon doib etetenya etete doib cina tak gitu kan tuh tingali ngan iya bisa diambil tena naon tena naon nya bisa diambil mangawae kan tuh jadi hayat mustaqiroh teh jelma hirup sapoe atawa dua poe sapoe sapeting atawa dua poe dua peting nah, pahamnya terkadang orang ragu atau terjelas naon hayat mustaqiroh teh nah, iya kan jawabanana. Tuluy wala jeung teu maot sahid maksudna sahid naon dunia akhirat saha man jalma waqa'a anu tumiba ieu man teh baina kuffarin antara orang-orang kafir jadi terjebak cek urang mah di perkumpulan orang kafir kafir naon harobi kan aya orang terjebaknya berarti posisi sulit, aduh kabur kumaha kan. Nges pokoknya menuka bayang teh maot aya posisi kitu aya ya, aya eta ya Allah wah geus kitu mah hayang ibadah teh nya tah wala man waqa baina kufarin fa hariba tuluy kabur si jalma minhum ti kufar nya kulantaran terjebak teh cek tadi faqatalu tuluy ngabunuh ieu kufar hu kaya emak kaburnya sorangan diudang kelobaan ya intinya makumah benang wanya di mautan ternyata lain syahid dunia akhirat berakun kabur syahid lain-lain syahid dunia akhirat oh li anna dhalika karada saestu'na iya kemana iya teh man waqa'a baina kufarin fahriba takadinganya dakeun ngobrolkeun eta kan karena saestuna ieu si jalma nu kabur teh takadinga we man waqa'a baina kufarin fahriba minhum faqataluhu eta laisa lain ieu dalik bikitalin eta perang da lain perang eta mah kabur kan kumaha mordin urang upamana terjebak saurang ari musuh nepi ka 200 upamana atau loba teuing lah singkahartin ka 70 di perangan kurang dilawan dari kenjat maut dilawan maut mending naon mending ngalawan ulah ulah lewe pejuang lewe ulah lewe kan ya iya tadi prediksi kabur pae ngalawan maut mending naon ngalawan sahid dunia akhirat kan bae urang sekuduna kitu kan ku Gusti di posisi keunana jadi penyesalan orang dina alus meung dina sahid penyesalan orang dina sholat penyesalan dina taat penyesalan dina ibadah penyesalan dina takwa penyesalan kajenting cek jelema juga kecewa jeung rugi nu nyesal mah dina naon na dosa gitu kan dina kufur naudzubillahi min dzalik tadi dia kabur maot lari maot orang teh ngalawan maot lawan nah, sahidna dunia akhirat. Jadi dia butuhna Indonesia ka para mujahid-mujahid teh nya, ka para pejuang teh. Kada mujahid lain teroris. Justru nu ngabela Islam jeung ngabela naon? Ngabela Indonesia. Kemerdekaan negara kesatuan Republik Indonesia itu tidak terlepas dari pembelaan dan perjuangan para santri dan ulama. Urang teh tuh senior-senior orang disebut nantinya senior orang guru-guru orang itu mereka itu pejuang beliau-beliau itu pejuang lanjutkan oleh kita
Lamun orang benar teh ngajina benar ayeuna berjuangna benar, ti alam barjah ningali ka dunia makan jelas. Mereka itu bangga ka urang. Oh iya, cenah penerus saha teh urang teh. Untuk mereka-mereka yang bahagianya nu maotna kan syahid dunia akhirat. Urang teh ieu teh jadi tumpuan harapan. Lain ecek-ecek urang teh kan. Teh kitu nya. Tuh. Liana dalika laisa bikitalin, eta malain keur perang ari lompat. Tapi lamun kurang dilawan, lah kabur maot, lawan maot, mending kada ngalawan syahid dunia akhirat. Kita mah pemuhalapan antunya. Kama seperti perkara takwa tu kama makuma kaidah pikihna teh wa min syagil mutamadi wa labdu kama wa labdu lakin sakali deui. Mu'tamadi walabdu kama walabdu lakin ta'ima kuat kama seperti perkara apta anu matwa'ken bihi kana yema sa syaikhuna guru urang sadayana Ibnu Ziyad rahimahullahu ta'ala yema sanes Ibnu Hajar kan ayah nami dipayun di kayidan Ibnu Ziyad rahimahullahu ta'ala hartina syaikhuna teh guru urang teh loba ya. Syekhuna teh sanesa urang pelebah dia kan. Syekhuna Ibnu Ziyad rahimahullahu taala. Rahimah muga mikasih hu ka ieu Syekh Ibnu Ziyad saalluh Gusti Allah taala bari nama makhluk Allah. Wala jeung teu maot syahid dunia akhirat saman jalma. Qatala anu ngabunuhu ka ieu man teh igtialan. Kalawan ditipu. Kalawan ditipu. Nah, saharobiyun kafir harobi dakhala anu asub ya harobi bainana di antara urang sadayana. Di antara urang sadayana. Naam sumuhun ia wala man qatalahu. Bainana itu tanya. Hah? Oh, tak itu teh baitana di negara urang sadayana di antara negara urang sadayana cek akang negara itu baitan kan bumi nya di bumi urang sadayana di antara negara urang sadayana nah baitana di antara negara urang sadayana tah eta mah sanes sae dunia akhirat nya lamun lain sae dunia akhirat maruin tapi ayeuna perang tah tingali non ditipu lompatna karena naon lamun ditipu syahid akhirat lompatna teh karena syahid akhirat tuh lompatna teh karena syahid akhirat in qatala lamun ngabunuh harobi hu ka ieu man teh an muqatalatin tina peperangan karena anu buktos ieu man syahidan eta nu maot syahid kama sapertikeun perkara naqala anu nukilhu kana ieu ma sa as-sayyid as-samhudi sayyid samhudi anil khadim teh ieu ngajelaskeun gambaran-gambaran jalma anu maot syahid dunia akhirat jeung syahid naon syahid akhirat. Jadi aya nu tina henteu syahid dunia akhirat tempatna kana naon? Syahid akhirat. Ta eta pangintenna kanggo pangosan dinten ayeuna. Suma wallahu a'lam.